Mak, lebaran teh lila keneh ye, tapi batur geus ributnya tetangga, teu seragam naon itu ieu. Kumaha ieu teh jaba usaha kaayaan kos kieu hujan wae. Mantak urang mah geus teu nyekel HP, teu nyaho info. Geus teu mikirkeun ka tukang kahareup, mikirkeun ge eusi beuteung. Urang mah ayeuna mah keun bae nu rek nyieun seragam nya seragam hek wae. Geus lieur usahana ge lieur hararese ngala duitna oge. Cacakan diala hudang tengah peuting jam 2 teu hees nepi ka jam 2 beurang teh jam 2 peuting. Teu beunang duit teh. Modal.